Jaman ayeuna jaman edan loba jelema anu edan lantaran kalabakan yang harepan hirup nu beuki dieu beuki hese hese neangan duit hese neangan gawe loba pangangguran. Komo deui harga minyak gula beas merekel naek beuki teu kabeli ku rakyat leutik jaman ayeuna jaman edan loba jelema anu edan lantaran loba anu henteu kuat iman sabab agama ngan saukur aya dina KTP wungkulna jan salat oge nganukur pupujieun lampa bener disalahkeun lampa salah dibenerkeun lampa jalma beuki lieur beuki rusak beuki edan. Jaman ayeuna loba jalma henteu hormat ka kolot aya oge kolot nu tega maehan anak jaman edan jaman dajal deukeut ka kiamat. Jaman ayeuna maksiat geus jadi ka ulinan budak ka senangan dunya poho kana bae jaman edan kuring oge jadi ka bawakeun edan. Jaman ayeuna jaman edan loba jelema anu edan lantaran kalabakan yang hareupan hirup nu beuki dieu beuki hese hese neangan duit hese neangan gawe loba pangangguran. Komo deui harga minyak gula beas merekel naek beuki teu kabeuli ku rakyat leutik edan. Jaman ayeuna jaman edan loba jelema anu edan lantaran loba anu henteu kuat iman sabab agama ngan saukur aya dina KTP wungkulna jan salat oge nganukur pupujieun lampa bener disalahkeun lampa salah dibenerkeun lampa jalma beuki lieur beuki rusak beuki edan. Jaman ayeuna loba jalma henteu hormat ka kolot aya oge kolot nu tega maehan anak jaman edan jaman dajal deukeut ka kiamat. Jaman ayeuna maksiat geus jadi ka ulinan budak kasenangan